sugan kining jana hasanah ibunya hasanah ilahiloh ang bukta sama khusnul khotimah ya Rabbal Alamin. Oke, di samping eta kurang dulu tayakun tafakur tahakul kanu mau deuh kurang di bakal mau kudu ngayakin sendiri diantara nu hadir di dieu. Nah abdi heula pada mangbasor teh kudu kitu nya sah di antara nu hayeuh ye mah kom nah abdi heula teh kira-kira nu bakal nuturkeun mangbasor teh kan tenang di mana geus Yuswa barantos lanjut ieu mah basorna ya geus tapi mamang sabaraha Yuswa mun teu salah mah cek ngin mama ibu ibuna taun 40 lahirna teh jadi kira-kira ayeuna teh 77 pas 77 ieu tahun baru 2000